Nah maneh kucina ngomong nerek modal jeung babanyo ngeuni tere-tere teuing loba jelema euy era urangna mungkin di imah wae yuk loba jelema naon tetempuan masih gawe jelema di ditu aya tuh di ditu tuh sebenarnya cai nage saat era we mah euy geulis deui euy era yuk balik di imah we yuk ngalah kumaha we hari ngaliwat teh jadi teu barudak kok cina ngomong naik ngaliwat ya jadi atuh kan orang bingung euy kan bapak orangnya can gajian kan euy geus ngajanjikeun rek ka hayam kumaha tuh aduh kumaha tuh maneh we tuh ngomong ka barudak boga hayam heeh urang erek ngomong ka barudak kan urang ge erek ngusahakeun ke mau hayam urang tah kitu atuh babaturan urang mah ulah ingkar janji lah geus yuk aya nu kepungan geus wadas man atuh man tah geus urang boga cupang super ngaranna Nemokoi ieu cupang super tapi cupang super biasa nu ieu mah tah mun ieu halmon ieu can jadi kabeh bunteutna teh hargina sabaraha udah nah sakitu we sekitaran anu ieu mah 50 bae lah Nemokoi mah anu ieu nu biasa 30 eta 45 dan bisa kurang tak orang ya jualan deui lain kana kurang mah hanya urusan nah sok sabaraha tuh antuna juga bisa benang beran 5.000 labatan meuli ge wae mane 5.000 nu kieu sarua enoi ieu laleutik ieu mah lain ku masalah laleutik ya cupang halus kurang diternakeun teh bisa jadi loba kayak tuh juga benang beran 10.000 moal paling 30 bae 30 100 bae 100 tilu 50 kan we kabeh atuh 50 ieu hiji anu ieu 25 ieu teh sabaraha tadina eta 30 beran 15.000 bisa bae 25 lah turunan goceng lama hati itu da orang jualan deui sawareh ewang dapat hati lepek bae nu ieu lah 20 nah kepaksa sok nu ieu 30 nu ieu 40 sok atulah kabeh diborong we bisa ninggalian loba keneh di mana nah jadi itu di tukang loba keneh nya mun loba mah beureun leuwih murah hargana mun meuli loba mah bisa mun meuli loba kitu yang tuh ninggalian deui nu lainna sugana ayo itu dan kemana maneh maneh ka mana teh maneh kurang dadagoan tadi engko kaliwet maneh mah ngabohong wae mana hayamna tuh kalem ayah hayam mah ieu rek sawae nu es piluan ngaliwetna geus ngaliwet mah loba-loba anu urang-urang we cek bagian nya hayamna geus urang-urang we kabeh mah teu upatan da sae tah biasa CS Parasea nah abad disebut CS Parasea kan ngapoe Parasea untuk Parasea sapoe teh tuh atuh leungeun teh geus tah yuk ka sawe ayeuna mah ngomong-ngomongan gitu yuk ayo amin ada dinaheun geus atuh hayeuna terus kumaha ieu cupang geus lah masalah cupang mah isukan deui gampang eta mah sakirana gawe ngahalangan kana ulin mah geus we eureun heula ulah gawe aneh sia mah geus lah atuh hayu diturkeun urang mah ya kumaha cara teh jeung hayamna di mana aya tinggal nyokot itu nu bapak urang tanang aya heeh tuh tong lihat teh keneh ayeuna we langsung tuh keburu peuting jam sabaraha oh heeh atuh siap we ngomong hal hayam meuh sok buat oh si eta mah si Amir mah ngaliwet tadi hayamna eueuh das kumaha ieu teh nya hona naon ah bae moal naon ngarah bisnis cupangna lancar teh heulah terserah maneh we lah Ejik maneh purah mersihan hayamna mun geus aya dipencit maneh ris purah ngahurungkeun seuneu meh tere
rangke ngareno si dia Samara. Siap tuh orang mah siap wae lah nanaon ge. Siap lah, ada orang mah diajak ke mana iya. Aing mah ayam aing teh boga deh. Aing nyopot di mana nya ieu euy. Tetangga wae tuh nya. Baiklah bebeda ka barudak mah. Mu kolot baiklah sikat kanang hayam di dieu mah euy. Di mana nya? Sugan we aya euy itu di hareup. Kanang hayam euy. Mantap, titip kaleungan. Hayam euy, maafin ya barudak. Barudak. Ayo ayam aya wah di dinya bau di dinya mah. Keren deh ya. Mang pencet kuat. Oh siap, badinya. Oh, ya ayo. Ewe. Yo, tinggal ada gaya mah imam mantap. Nu saena tuh. Jik ayo mang pencet. Tah, eta heueuh bener ngaliwet ngaranna hayam teh. Maya baturan situ mencit. Siap. Eta seuneris Siap. Oke, sabaraha mah kalau kurang lah gampang. Jadi gitu. Atuh yuk. Nah, ina urang ke Samara heuh. Halo nyet kamaran. Ngomongna dua kan. Anjing si Amir ka mana ieu? Buru beak dulu na. Mana si Amir? Alhamdulillah parat oge euy. Kan si Amir ke mana ya anjing di tengah bantuan tadi kehet mana kurang lang susu wae tuh. Yang web geus tinggal kahareupeun tinggal dibakar ini mantap siga nama euy yang web anjing teh kena hayam manehna sangeunang sares anjing aing teh boleh hayam tawa anjing gua hayam aing astagfirullah goblok ya men goblok sia naonan aing leuwas goblok pasiawan yaran ka aing bener anjing sia mah molor wae tuh bantuan-bantuan urang ku sorangan urang ieu marsihan ka mana tuh maneh molor wae cicing we di dieu kena hayam maneh. Enggak sah yang molor keko aing diwanton kan lah kena aing tolol tadi siapa goblok anjing budak ieu geus ieu namungkeut urang Sok ka dia urang sabaran heula sampai digodog dia halus ye sok balur Gasnya kabehnya tinggal bikin si Aris tuh dan godogkeun mehipo. siap ya Aris siap. Mantap jadi sahur Terus eta geus tere asak toilet keneh. Kedeung deui meureun. Das, ieu tungguan atuh kumaneh urang rek nyeun itu keur meuleumna. Sok kita kurang, Mas. Sok atuh tungguan. Mas. Kita asak. Sepi ge mah meureun. Keur meuleum hayam hiji mah. Di dewe meuleumna. Meureun. Aman enggak? Baik. Edan ieu. Goblok ieu. Rek mareuleum eka ka malolor.
asli motor motor asli ya mah. Motor asli ya masih goblok kurang urekan ku aing ya. Siap. Oh. Motor asli sih goblok gua ieu mah lain memotoran. Yo. Cia teh ek nyeun film teh molor. Kunaon? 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 Itu kan aja yang balik dulu kan. Tegot yang balik heula. Burung mantap babakaran teh euy mah saur teh yang bakakak hayam yang mah bakakak muning Asap tuh ieu mah. Nah, belum bawa ke si Aris teh. Kumaha eta bara aman? aman Siap, yuk. langsung tarik beuleuh ieu mah Apa tuh? euy marak ketang-tang Ah, kieu itu dah mah. oh gitunya aing teh Dengan tengah we. Nah, gitu. Si Amerika mana euy? Molorna pinah tawa di Gardo eueuh. Dinya eueuh di mana nya? Teang tawa ka imana bisa di imana molorna. mantep euy unik perfect kieu ieu daging hayam das beneran ya sangkeul aing ka tadi ieu Ya, kurang. cap meh nyarahoeun batur nu nyari saur beuleum hayam das geus asak can das Ini itu orang ikan. Wah, bagus sih mah mujurna. itu orang samaraan Maraan we ngarena sela langsung. langsung Nah, itu. tah kana wadahkeun tah Motor, urut tadi geus kieu. lumayan lah Bumbu nang jadi ya mah euy. Mantap sih gana mah. Mantap tuh, euy. Ai si Amir ka mana? Teuing di tengan ge eueuh sare meureun. Geus we tuh urang bawa keluar ke saung. Buat bantuan. ya Bawa. Mantap euy. Mangku di mana eta? tadi kanang hayam gitu Iya kepanggil di mana iya molor. Kepanggil di mana iya? Buru. Nyala kela ieu karunya pana si Ayung biasana pesen bete karunya hayangeun pahana cenah samet we nya heuh. Heeh, sok atuh. Benang oge. Hese euy. Karunya bonus samet karena anjing sia mah detik-detik teh kacakna. Baekeun. Pan mese beulin sariak head. Kena sakedeung nya daguannya. Ada si ulo ka di dahar. Soalna karunya euy bapana euy. Assalamualaikum. Pak, yo, tadi kan yang daging, hampura nyaku sakieu, Ya, Boloh budak teh mere teh saeutik teuing. Saur. Ayo. yo nanya heuh, janji mah tara so kan. Tara bohong heuh. Oh, bener nya. Tampi ieu mah euy hayamna.
Ayam kemananya iya, sana nyokot. Yung. Iya ayam sana nyokotnya Yung. Haji, ayam kedatangan bisa disangka ke dia, aing ieu mau bener. Mer, ka dia mana? Kenapa? Kesibuk. Mana yang mau ayam si anu puting amarnya si Amir. Henteu, Pak. Aya naon, Pak? Ya ayam lo gitu udah si Amir. Si Amir udah lah. Haji, ayo mereka. Woi Amir. Heh, Haji, mana ka mana mana Amir? Aing ek modal, manek ek naon muda gaing manek milu modal. Pan aing mah dititah. Kita kusa. Kukolot urang. Di tita naon? Dititah interogasi. Maneh peuting cenah. Interogasi naon tuh hari mana? Ai peuting maneh Amir ngalewat. Eta hayang menang di mana? Eta manu bapak uing menang ngalah kamari kan urang menang nyokotna kanang. Bapak nasi Amir. Bapak nasi Amir menang hayam di mana? Mir, kan bapak maneh teu boga kandang, di teunana di mana? Di kamar. Ah, satu kan keceplosan mana ayah hayam di jero kamar. Ngomong sia. Apun. Ampun naon. Apun. Ah, loba alasan Apa sia. yung? Da urang mau bager atuh. Teu saraka, bapak mana gede berek kuing yung. Asia loba alasan.